Ih, jiga si Uwa euy. Jemput aing ah. Kamari ka aing teu mayar. Lah aing sanghat ngalarang aing si Uwa mah euy. Nu kamari ge can mayar, tapi bisa rek mayar hutang ya. Dadangan we ah. Mang, kopi Mang hiji. Wah, kopi wa. Sok karek dadangan kurang kopi mah. Tapi nu kamari ge can dibayar, bayar heula nya. Ini riweuh pisan si bapak mah nagih teh. Sok ladangan. Kopina hiji tah jeung nu kamari. Tah, ieu Pak. Aya dibayar mah semangat yang kopina ge wa. Oh, sok. Ieu aya kopina walah. Sok tadi ini mumpung hareut keneh ya, ngalarisan ya. Aing lah. Tos ah, Pak. Tadi kan 10.000 acisna angsulan. Di kopi kan pangaosna 3.000, jadi angsulan 7.000, Pak. Ah, di bulangan-bulangan teuing atuh. Teu we jang isuk deui ngopi wah. Lah, hayang ayeuna pulangan sok buru. Ieu kan kopi 3.000, tadi acisna 10.000. Dipulang.